Ngun kudrot kirodah inayah mantenanana oge wasilahna urang sadaya ringan dina ieu mapalah dina ieu tempat. Mudah-mudahan khusus wabil khusus mumina kangen sakali sakulawargi pamudah-mudahan sing dipupuk rahmat oge ridona oge magfirona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Shalawat miwas salamna mugia salamina salawasna satrasna dicurah limpahkeun ka junjungan alam Kanjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge teh hilap ka kulawargina, para sahabatna, tabi'ina, tugdugi ka urang sadaya, pamudah-mudahan urang sadaya kalebet umat mantenanana anu tetep taat, tetep tumut kana ajaran mantenanana malah mandar urang kene syafaatna. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sadaya anu sami-sami ku simkuring dipi kahormat oge ku Allah dimulyakeun, oge pamudah-mudahan sing aya dina kasenangan, katenangan, kaistiqomahan dina ibadah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina wangkit ieu dina danget ieu urang sadaya tos lebih deui kana sasi Rajab. Dina Rajaban. Atanapi sasi anu kacida sakralna, kacida disucikeunana, kacida diagungkeunana. Abdi di dinya salah sawiosna aya kajadian atanapi aya peristiwa anu kacida mulianya atanapi kacida dimulyakeunana nyaeta dimulyakeunana junjunan alam atanapi diisrokeun sareng dimi'rajkeunana junjunan alam Kanjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikawit Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa naik atanapi mi'raj nyaeta nepikeun ka Sidratul Muntaha kaditu napisan ka langit kahiji dugi ka langit katujuh dugi ka mustawan dugi ka ilah hadrotir robbi atawa nepangan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadina ieu peristiwa urang sadaya anu tos pada apal tos pada malum pada ma'ruf sadayana pada terang naon cenah bahasana ashurul hurum salah sawiosna ashurul hurum atanapi sasi anu kacida dimulyakeun teh salah sawiosna aya opat anu tilu ngarempet sadayana hapit rayagung maha muharam eta teh ashurul hurum maksudna ashurul hurum teh naon bulan-bulan atanapi sasi-sasi anu kudu pisan anu kacida pisan dimulyakeunana. Intina kudu sae we dina sasi eta teh sanes berarti dina sasi payun teh sae ngan di mana-mana urang ngalaksanakeun kasayan dina ieu dina sasi ashurul hurum maka kacida pisan dimulyakeunana kacida pisan dipasihan ganjaranana anu berlipat-lipat. Jadi mafhum muhalafahna atawa timbal balikna di mana-mana ngalaksanakeun kaawonanan sami eta oge bakal dilipat gandakeun kaawonan teh atawa genjeran atawa siksaan teh di mana-mana dina sasi ashurul hurum. Nu tadi teh naon? Hafid rayagung muharam. Katiluna eka opatna nyaeta sasi Rajab ayeuna. Jadi mencil Rajab disebut naga asanya mencil nyalira. Tadi mahapit rayagung muharam nahiji sadayana ta. Anu terakhirnya eta Rajab dipencilkeun. Mencil. Jadinya saminya eta aya peristiwa anu kacida agungna. Dan di dia urang tina sawarasna tata nepi kaol anu ngajelaskeun bahwa kumaha cenah ari urang keur nalika ngamulyakeun ngagungkeun takdim intina niat we heula jeung tujuan sing sae niat tujuan urang takdiman wa takriman ngamulyakeun jeung ngagungkeun kana diisrokeun sareng dimirajkeunana Kanjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didinya tos aya poin nilai plus keur urang diniatan sae. Riungan sagala rupa ngan di dieu ngajelaskeun bahwa kunaon wae cenah
ngarame-rame atau ngapi ngemarmurkeun dina sasih Rajab, dina bulan Rajab teh. Tadi dia jelaskan kala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajelaskeun bahwa eta nakieu man ahya awwala lailatin min rajab lam yamut qalbuhu idza matat qulubul qulub idza matat qulub. Hadis ngajelaskeun sing sahajal ma anu ngahirup-hirup kumian dina bulan Rajab maka lam yamut qalbuhu. Muka hiji poin penting atanapi paedahna atanapi gunana maka di dieu moal paeh hatena moal paeheun hatena intina dina di mana-mana jelema-jelema geus parai hate teu kumaha geus kana taupek hare-hare geus kana ibadah pajauh-jauh ngajauhan ngajauhan ibadah embung we kana ibadah kabengkeut teu ngeunaheun teu nikmat nya padahal mah urang diniatan nak tadim diniatan ngagungkeun melalui sodakoh melalui naon maca Al-Qur'an melalui ngahirup-hirup agama sarasawiosna paneta tos naon tos jadi nilai plus keur urang tos jadi ganjaran pahala keur urang sadaya urang jadi dinya di mana-mana ngahirup-hirup awal ieu mamimiti weh ulah umpamana ah urang umpamana naon we riyad ngahirup-hirup awal maka di dieu lam yamut qalbuhu moal maot hatena hatena teh tetep we konek jeung Gusti Allah konek jeung nu gaduhna melalui bacaan naon melalui saung melalui sagala rupa sabaraha rupa kahadean nya urang we umpamana wengi ah dan baru nanti maghrib nepikeun ka isya nepikeun ka jam 8 jam 9 mah moal wae kapareureum meureun biasa naon ge bararenta nyonyo HP nah nyonyo TV paling oge kitu netron naon we panetana teh atawa ningali super deal atau naon kitu upamana gitu upamana ningali duit mah eta nya ge can boga wae kan bae we lanan bunga gitu ada nama intina naon dina ieu teh upamana keur urang keur cicing keur naon ah urang niat teh dina bulan Rajab atawa nepi wengian Rajab teh niat ngahirup-hirup kunaon maca Al-Qur'an pek wae tuluy umpamana ngagungkeun 10 shalawat ngagungkeun ka si Rajab atawa nepi sagala rupa ka saya baca we nepikeun ka kohal pek bae rasa waregna we atawa nani teu ngeunaheun wae tah di mana-mana hoyong ngeunaheun hoyong genah dina ibadah hoyong genah dina kahadean maka eusian ku kaelmuana nana ka elmuan jeroan elmuna supaya genah umpamana urang dihirup-hirup umpamana ku maca shalawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Gusti bahasana kieu lamun hate teh dugikeun dugikeun rahmat salam ka anjeunanana anjeunanana nu mana nu gaduh sagalana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti ngalangkungan ieu shalawat dugikeun ka Kangjeng Rasul anu gaduh nur wasilahna urang hirup nyaeta ku ayana nurna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku sabab aya nurna jamalillahna Gusti Allah Gusti Allah nur kagungan Gusti Allah jadi lamun urang pamana hayong eling terus ingat kanjenanana dawasana ge mahabbah lil mutabaah atanapi la mahabbah lil itibanya mahabbahna teh cintana teh turut tumut kana ajaran anjeunanana berarti urang kudu hafal sejarahna atanapi sejarahna Kangjeng Rasul timimiti awal geuning pangka hijina mah keur murang kalih teh kudu hafal saha Kangjeng Rasul saha tas
gitu. Engke orang bakal kenal di mana-mana kenal pasti bakal resep bakal cinta. Kadituna rindu hoyong. Nah cen abdi mantep penak wae can rugi intina. Sebab eta teh umpamana tahapan-tahapanna lami. Durasi waktu umpamana lami tuluy bertahap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dugikeun rahmat salam ka anjeunanana. Intina di mana-mana urang naon nyampaikeun rahmat jeung salam da anjeunanana nu gaduh rahmat jeung salam nyaeta Gusti Allah melalui wasilahna Kangjeng Rasul, maka didinya leleberanana umpamana leleberanana tetep ka urang dicontohkeun umpamana kieu ku urang umpamana dituluy ya dicicikeun ku urang teh dicicikeun teh naon maca shalawat ku sabab tos pinuh ieu teh pan moal muncul guga ricai mah umpamana nya ku sabab geus pinuh maka leleberanna teh ka dieu kasa kanu deukeut ka Kangjeng Rasul saha anu deukeut ka Kangjeng Rasul jalma-jalma anu maca shalawat kan kanjeunna mana gitu. Jalma-jalma anu maca shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leleberanna teh ka dieu ka urang mah anu deukeut matak saseueur-seueurna. Nah, apa upamana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gitu. Genahan kanikmatan teh Muhammad. Ah, nikmat. Tah urang ngahirup-hirup. Alhamdulillah ngalangkungan ieu pangaosan, ngalangkungan sedekah, ngalangkungan caina di sajabana, ngalangkungan urang kempal di ieu mah palah pamudah-mudahan urang sadaya sing hirup hatena. Amin. Hirup kana kasayan, hirup kana meunangna taufik jeung hidayah, hirup ka dituna efek kana keberkahan rezeki, keberkahan kahirupan, keberkahan perekonomian urang sadaya. Amin. Dan nu diniatan mah kitu urang mah cuek kana kewajiban. Ah urang mah ngagawean. Gawe kewajiban-kewajiban kege pasunatan mah nuturkeun. Kemana efeknya datang? Dan tetap tina hati orang kudu camkeun, kudu bener-bener bahwa sakur-sakur kasayan, sakur-sakur anu bisa jadi umpamana timimiti anu bubah, tina timimiti anu bubah anu menang. Barang eta di mana-mana diniatan, di mana-mana tujuan kasayan, maka jadi kasayan. Kadituna pastina oge bakal di pahalaan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kadituna pisan di pahalaan kaditu efekna bakal digenahkeun ku Gusti. Cenah nyaman we. Ayeuna we Kangjeng Rasul tinggal Kangjeng Rasul mah healing, refreshing, Isra Mi'raj. Kamari kan istilahna tadi dia telah bakal ngahirupkeun jalma-jalma anu atanapi hatena jalma anu mawa kadituna diteraskeun wasoballahul khairu min tawqirasi soban bahasana kita bakal ngucuran Gusti Allah bakal nyurahan Gusti Allah ku rahmatna ku kanyana Gusti Allah kana mastakana kana otakna kana pikiranana kena kana kolbuna jadinya al khairu kana kasayan tuluy ya. Urang teh cicing dina riunga dina keur kumaha bakal teras-terasan dicatet kana kasayan satrasna deui salah sahijina min poe keros soban tuh kalawan kucuran rahmat ku Gusti teh di rahmatan dipikanya teh ku kaelmuan urang Gusti aya keur urang kieu
dihirupan digenahkeun tuluy walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim dina panghadena bentuk urang kieu alus rupa sagala rupa eta teh intina mah kudu tembus kana hatena anu hade jeroana mah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim dina panghadena bentukna hate urang anu tetep konek jeung Gusti Allah, hate urang anu tetep ngimankeun jeung kayakinan urang ka Gusti Allah. Kitu. Jeung urang urang tongrurat tereret ka batu. Urang geu eta bebener diri urang gitu. Bebener diri urang. Hade kumaha kade kitu. Eta ada biasalah ari eta ngaranna ge jalmi umpama. Nyarios segala rupa naon segala rupa tungtung tuluyna teh umpamana teu nyarios hate ku kulutus deui eta keneh deui wae geus kitu teh rurat reret ngalat ah segala rupa eta teh salah sahijina mata ngajadikeun dosa mata ngajadikeun ka kana kasalahan kana dina eta mah dina katerangan anu sanes istilahna segala rupa pisan bahasana layas tajibu bahasana moal diijabah jelma anu gibah anu ngupat anu ngomongkeun batur segala rupa berarti eta geus dicap gitu asarua wae umpamananya intina mah di mana-mana urang ngalaksanakeun kitu matak maka istighfar istighfaran istighfar. Tras deui wa kharaja min dunubihi kayawma waladathu ummuhu wa yasfau li sab'ina alfin min ahlil khotoya qadistujibun nar bahasana kitu. Naon deui cenah paedahna nu kahiji tadi bakal dihirupkeun hatena intina tetep condong si hate eta urang kana kasae kasayang anu kaduana maka dikucuran ku Gusti Allah kucuran rahmat kana nastakana nepi kana manahna nepi kana hatena nu katiluna nyaeta bakal dikaluarkeun kasalahan jeung dosana saperti bersihna atau nepi saperti bersihna orok anu kakara kaluar tina tina patuangan ibuna bersih eta jalmi anu ngahirup-hirup teh ngahirup-hirupkeun dina bulan Rajab kunaon we kunaon sagala rupa bari ku sedekah bari ku bacaan bari ku naon upamana urang bari kulem nu kamari tos diamalkeun apalkeun intina membaca we sawaregna sayeun saseueurna da yakin Gusti Allah intinya moal jalir tina janji janjina urang teh intina mah kurang keyakinan atanapi kurang praktek bisa jadi kurang praktek berarti jadi engkena kurang keyakinan ngimankeun mah ngiman percaya mah percaya nang kabiasaanana di mana-mana hayang yakin 100% yakin biasana ditajribat diuji coba bakal teruji eta keyakinan. Mana gitu, mana kurangnya biasa dietakeun, dibiasakeun diamalkeun. Oke, cenah tina sawarehna kumaha? Ngahirup-hirup teh, neberangna kumaha? Berangna mah biasana ngaetakeun, ngabiasakeun atawa napi ngadawamkeun saum dina sasi Rojab. Kasabara dinten ewang. Bisa dinten nirian wae nama dua dinten kata nama dua dinten alhamdulillahirrahmanirrahim sakit oge manari dina saum teh lamun eta mah kieu lamun ceuk Imam Ghazali masa model kieu ngalangkungan ibadah saum ngalangkungan ibadah kasauman asyamu junatunnya puasa teh bebenteng puasa teh pondasi amal pondasi bacaan
kuatna bacaan, kuatna karakter bacaan-bacaan urang, kuatna karena ijabah doa urang salah sejuna melalui saum. Jadi Imam Ghazali mah yeuh puasa teh disapertikeun saperti kumaha di wahangan ku urang ditanggul, ditanggul ya teh keun wae di bendung pamana di bendung si wahangan teh pan seueur cayana teh tah di mana-mana geus beres umpamana urang saum umpamana ti hiji rajab nepin ka 10 umpamana kitu nya tah geus beres lebaran atawa naon umpamana urang geus beres sakieu umpamana cukup sakieu didodorkeun sakaligus tah rezeki teh langsung nyontokna teh bari lila eta teh melalui puasa sok we rasakeun nya lila ngalirna da asalna nang nanggul tuluy didodorkeun sakaligus melalui puasa mah samadal kita. Ah cenah abdi mah henteu ngalakukan saum dawam atuh. Biasakeun atuh. Komo lamun bahasana dawam ongkoh di sauman ongkoh. Eta leuwih dahsyat. Mantap. Nya mantap aya khawarij, aya kaistimewaan. Abdi mah bisa kieu, abdi mah bisa kieu. Aya kaistimewaan. Naon sababna? Dua-duanana kumplit. Kahiji melalui saum, kaduana melalui dawah. Dibiasakeun. Matak aya umpamana hoyong darajat luhur naon sabab? Nya puasa Nabi Daud. Saneng Nabi Daud mah. Naon? Teu eureun-eureun selang sekar kitu nya. Selang sekar. Lamun urang umpamana hoyong ieu hoyong anu sabulan sakali aya puasa Nabi Ibrahim kenalika 14 15 16 saum supaya cahayaan supaya darajat urang ningkat aya umpamana ayeuna umpamana nu nuju di Isra di Mirajkeun nyata saum Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyenen kam gemis dina samingan dua kali eta atas komplit intina mah. Anu urang nu kurang nama praktekna nu pedul nama praktekna. Nya panu urang kurang teh. Umpamana ditahan-tahan itu dah hayang segala rupa sablak hayang teu sirop hayang. Segala rupa kepuasan makan kitu. Kadana kabayang segala rupa juga nanti enak juga nanti dihijikeun ka sadayana teh umpamana. Enak wae umpamana padahal mangkas magrib mah geuning. Nantas tekuat deh tos warang gitu kan ya nu aya teh diantep we tungtungna teh untung aya nu aya kulkas meureunna eta na teh mah ditampung kana kulkas meureunna mah disodakohkeun anu teh aya anu eta teh samodel kitu mata seueur jalmi-jalmi umpamana anu ahli tirakat ahli khawat ahli ibadah ngalangkungan saum jadi kakasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ijabah doana. Abdi hoyong naon ngalangkungan saum jadi. Sabab urang merekatkeun nya dalek lami atuh eta nagih ibadahna. Timimiti memeh subuh nepi atawa timimiti subuh nepikeun ka magrib. Tuh sakit tuh. Padahal bae henteu babacaan oge asal tong tuang tong. Tengloeun. Ulah ngomongkeun batur we. Hari pahalana mah aya mah gitu kan. Itu mun ana teh bocor. Nya. Geus sia kosong nih. Ada model kitu gitu. Dari tanah. Kan minimal atuh saminggu sabulan teh atuh 3 hari biasakeun, biasakeun. Aduh di ada kadang kitu nya. Hari awal mah biasana sok kuat ah lumayan hiji dua tilu mungkin katilu hari terus angkat-angkatan ora dari wuhna mah namun sababna seueur lurat teret bari nyekel aci semua bari nyekel aci lurat teret peser ente diopi kumaha diopi puguh kersa umah bari dasunat nampan gitu diopi ya gitu ngan kade umpamana lamun
nadar atau napi ngodoan mah saya nama tong dibatalkan ya, tong dibatalkan bisi ngodoan bisi kenaon abi umpamana terjalan-jalan umpamana terhiling gitu umpamana lagi saum mau ker ngodoan tong kudu nama pas budak letik tong ada teh ada ker ngodoan atau ker nadar gitu ker wajib ya gitu nama ngodoan wajib dia wajib ya gitu ada nama tak teraskan tina sapalina satrasna wayas panguli sabina alpin minal khotoya minal khotoya bahasana bakal biasa ngabantuan bakal biasa nyapaatan ka 70,000 di jajaran ahli salah ahli maksiat tuh ibadah gitu ganjaranna teh pun eta mana di mana-mana jalmi anu ngahirup-hirupkeun anu ngahirup-hirup sasi maleman rojab maka bakal tiasa nyapaatan bakal tiasa ngabantosan ka 70,000 di jajaran ahli salah ahli dosa di jajaran ahli salah ahli dosa bisa nulungan urang paingan pamponan ditutup dene bukakeun bisa nulungan bari ahli salah eta teh di jajaran geus diwajibkeun asup kana seuneu neraka tah di mana-mana jalmi-jalmi di dieu sakali deui di mana-mana jalmi anu ngahirup-hirup maleman sasih rajab maka bisa nyapaatan ka jalma anu geus jadi ahli neraka ngan pedah ti jajaran Islam asal hatena we aya ka Islam bakal bisa ngabantuan bakal bisa nyapaatan bakal bisa nulungan nya intina mah ibadah kabe robana teh lamun melalui niat jeung tujuan melalui kaelmu kaelmu ngan pedah di alam dunya mah geuningan kitu urang kabengbat anu ku instan atawa nepi kabengbat kunu sakalieun kabengbat ku hawa nafsu rumram ka ditu ka dieu hayang sagala rupa bari bae teh boga oge umpamana nganyukan umpamana kadang nu kaduana umpamana tuluy giling bisik setan tuh sia itu sebelah nenah lada sagala rupa umpamana kitu nya geus edahan maning ge bae da sunat ieu kitu kan sek setan teh kitu eta teh bae da sunat ieu tek teh eta tuntungna hayang mun diopi umpamana tuluy umpamana kadunyaan keneh wae anu ngagoda teh ret ka ditu ret ka dieu jeung naon ngadak-ngadak dari tersauma sok segala menatamu atau nanti kali itu kadi teh sok segala diasongkeun itu kagoda keneh deui wae yopi deui model kitu atanu duluy papada makhluk deui ngagodana teh da moal-moal oge umpamana urang jol sorangan duaan datang umpamana nyarios teh para lugu kadang kitu deui lamun nyarioskeun mah samodal atawa gibah ari kanu puasana mah henteu batal tapi ganjaran puasana batal jadi teu aya ganjaran lamun gibah lamun ieu teh teu aya pahala non henteu intina mah henteu daya ganjaran eta aya pahalaan nyareskeun sakata saksanajan mah eta nepikeun ka bahasana kitu dengan Siti Aisyah mah nya ngomong anjeun umpamana goreng kitu teh saperti lautan anu dikotoran ku sampah engkena jadi nular we jadi kotor kitu leuwih-leuwih ti sampah nya padahal dibanding resep urang teh pahit. Amin. Amalami teh gimana ya? Salah kadarna pamudah-mudahan intina ka di
Ijina poin-poinnya ieu. Pamudah-mudahan ngalangkungan niat jeung tujuan urang takdim wa takdiman ngamulyakeun ngagungkeun kana disrokeun jeung dimiradkeun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamudah-mudahan allazi barokna haulau pamudah-mudahan dibarokahkeun sakurilingun urang sadaya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barokah rezekina, barokah sehatna, sore imanana dijauhkeun tina balaina. Oge urang sadaya si aya tetep istiqomah, tetep dawan di ibadah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oge anu kaduana, pamudah-mudahan niat ngahirupkeun ngahirup-hirup wengian ieu Rajab, pamudah-mudahan hate urang sing tetep konek ka Gusti Allah, tetep konek kana kasayan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Angge ka dituna, pamudah-mudahan sing dikucuran rahmatna kanya Gusti Allah ka urang sadaya. Oke tadi tuna pisan sing dijadikeun jalmi anu suci bersih lir ibarat murang kali anu masih keneh ka atan napi lir ibarat murang kali anu takara kaluar tina patuangan ibuna gitu nya. Oke nu kaopatna pamudah-mudahan sing jadi ahli syafaat, sing jadi nulungan ka jalma-jalma anu kacilakaan khususna di dunia, khususna pisan di akhirat nyaeta ahli neraka sing bisa kasapaatan ku urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu wae panginten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaih. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Allah ya Allah. Lillahi ta'ala wa li ajli usuli maqasidina wa li salamatina salamatan bi dini wal mali wal ahli ولا موجدين الإيمان والإسلام ولا دين يدوان يدي كل صلية إلى أفضل النبي المصطفى والرسول المدد وليك المجدفى وعلى فارس أبادي محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وآله بيته الكرام سيولي اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى الله سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية صحابة رسول الله أجمعين وإلى أرض إخواني من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والورى والمبشرين وسادات صوفية المحققين وتابعي تابعين لهم إحسان إلى يوم الدين وسلسة سيدنا نبي الله خير الأولي صلى الله عليه وسلم وسلسة الأولي سيدنا محمد بن محمد بن وسوسن إلى الله سمعتنا عبد القادر الجيلاني قدس الله سيره العزيز رضي الله عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bijahi Sayyidina Muhammad Yusuf Sambi Haqqa Yaudiyah Manasalukal Ijabah Biadilukroh Al-Fatihah A'udhu Billahi Minashallanur Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila Allah abaina wa madina wajadina waladina wa masyamasyina wa dawilu quqa 'alaina wa man hakunta 'alaina bi khairin wa man hakuna sana 'alaina bi khairin wa susun ila Allah min jadi sa'ibadal min haji hati hadirin hadir ahidal majlis min jadi abina wa min jadi umina wa min jadi jajatina na susun ila Allah mga kasukuhan saluhun ulang sadai semata ila Allah amin. Oh iya Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi tilawati musabbihatil asr Biniyati ta'abudi lillahi ta'ala wa biniyati ta'asuni biha wa biniyati ta'asili jami'i ma'laha minal khawasi wal karamat wal khayrati wal barakati wal kuduhati fi dini wa dunya wal akhirah
innaka ala kulli shay'in qadir nas'aluka al-ijaba bi adilka wa al-fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin la ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin la ilaha illallah wallahu akbar wa la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim A'udhu birabbil nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu birabbil nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas Bismillahirrahmanirrahim A'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas Bismillahirrahmanirrahim
A'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu birabbin nas, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin wa qab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin wa qab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin wa qab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin wa qab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin wa qab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin wa qab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fi l'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahilhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun,
wala antum abiduna ma'budu wala na'budu ma'budu wala antum abiduna ma'budu kum binukum waliyadin bismillahirrahmanirrahim قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم لا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون wala antum abiduna ma'bud wala ana abidu ma'budum antum abiduna ma'bud lakum dinukum waliyadin bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma'bud wala ana abidu ma'budum antum abiduna ma'bud lakum dinukum waliyadin bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma'bud wala ana abidu ma'budum wala antum abiduna ma'bud lakum dinukum waliyadin bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma ma'budu wala ana abidu ma'budum wala antum abidun ma'bud lakum dinukum waliyadin bismillahirrahmanirrahim قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده إلا هو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وَجَعَلْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَجَعَلْنَا النَّجْمَ السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون من شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad anika wa rasulika nabiyyi ummi wa ali ushabi wasallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad anika wa rasulika nabiyyi ummi wa ali ushabi wasallim. Astaghfirullahaladzim walidayya walmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alayyi minhum alamat inna sami'un qaribun mujibu da'wat. Astaghfirullahaladzim li walidayya walmu'minina walmuslimat والمؤمنين والمسلمات على يالهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على يالهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. Astaghfirullahaladzim li waliwalidayya walilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alayyahu walamat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat. Astaghfirullahaladzim li waliwalidayya walilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات على يائهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على يائهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. Astaghfirullahaladzim li waliwalidayya walilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'inhum walahmat innaka syami'un qaribu mujibu da'wat. Allahumma salli wa sallim wa اللهم قل بنا وبهم عاجلا واجلا في الدنيا والدنيا والآخرة. آمين يا الله يا مولانا من العالمين. إنك مغفور آمين يا الله يا Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Amin ya Allah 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 ya Allah
Amin ya Allah ya Rabb. Amin ya Allah ya Rabb. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabb. Amin ya Allah ya Rabb. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah berkahlah ya Rasul. Amin. Berkahlah silaturahim, berkahlah sedekah. Amin ya Allah. Ya Allah, lembutkan diri abis sadaya, kuatkan keimanan keislaman, kesehatkan diri abis sadaya, sehat walafiat lahir batin abis sadaya, kuatkan keimanan keislaman abis sadaya. Amin ya Allah. Ya Allah. Sadaya hasilkan amal sadan abis sadaya. Amin ya Allah. Ampunan dosa abis sadaya, kesalahan abis sadaya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, inna kala pulih saing khadir. Jembarkahkan, jembarkahkan hati abis sadaya, jembarkan hati abis sadaya, mengharapkan harta benda abis sadaya. Ya Allah, inna kala pulih saing khadir, inna kala pulih saing khadir. Amin ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syakhwatika wan nar. Ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhanallahi wa bihamdihi amma yasifun wa sallamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asalka ijaba bi adil qawli ya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi qasidana wa fitana mamma ya Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Pak. Ya, Kak. Bisa. Ini lontong. Tos. Wow. Ini
Mau kan? Ya. Sambal. Besok. Terus dibuatin. Minta sudah makan belum? Bang lontong. Sambutan, tenang saja, sambutan.
enggak tinggi. Kosong dulu lagi. Anak-anak
Supaya jadi ahli bisnis, ahli bisnis sudah dagang, ahli dagang, bukan kuliah, ahli usia, ahli anak itu kalau makal bina wabi imaji lalu aja Gusti ambil jenis ahli ya Gusti yang pengahli pasti terdekat abdi keahlian gitu. Identitas masing-masing. Tapi dari tinggal mana enggak ya? Kalau saya jenah jadi bisa jadi ahli, ahli juga ketelatenan, tapi gali dulu kan banyak. Menajeng nanti mah saya tutur, saya genetik lebih cepat. Ya kesempatan gitu. Kesempatan ada enggak luasa enggak jadi ajengan apa baik terus mungkin lah. Ayo mata ayo ngambalan mata awalan memedaki non kan lumayan hese lah. Tapi di kesempatan kalau aku telah tema jadi kita ahli. Ayo kesempatan lupa. Itu talakan Anaknya akhir.
Ya, kemana kan berhenti? Ayo,